best. Punten warung 88 kopi di paling mananya? Warung 88 kopi. Warung kopi. Asa ieu da. Didinya kan? Kopi 88 teh ning sok jang lesehan. Heuh, asa teh ieu. Dinginnya? Asa anteh gitu, tapi heuh dekat Semanik tapi nya. Ah iya berarti ieu ta. Eta. Ieu gang ka hiji, kadua portal. Portal. Tukangan warteg. Warteg. Oh iya. Suka teh di dieu gangna heeh deui tah belah kiri teh jauh lah eta masalah eta ah hateunana ieu. Dalam ya bos. Fifteen minutes later. Later.
Halo, ada halo.